Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, wasta abdi Sri Nuryamah, kelas 12 MIPA 2. Bade macakeun sajak nu judulna Jante Arkidang. Karya Ajip Rosidi. Panona beureum siki saga, leungeunna seukeut lalancip gobang. Niplasan badan palapah gedang, arkidam jante arkidam. Di pangaduan di kalangan ronggeng, ngan hiji jagoan, arkidam jante arkidam. Ti peuting angkeb mendung, jante raja alam petang. Matek aji panarawangan. Manjing kaliang sosoroting sinar, jaruji beusi pak gade milang kuramona. Ngagisik hayang disidik, jante mencrong mantri pulisi. Ki Mantri, tindakan andika lelewa bikang ngabokong jalma keur tibra. Arkidam ditalikung leungeunna dua, sorot matana ngentab seuneuan. Samemeh beak poe kahiji, janten minggat nitah nitih cahya kaluar ti panjara. Samemeh cuntuk peuting kahiji, mantri pulisi nyungsep di dasar walungan teu nyawaan. Hatur nuhun.